Akhirnya, bagi mudah-mudahan orang sadayana singkat umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku bersifat didikan cinta Buya Anu keluarga sadayana, mudah-mudahan keluarga Abah sing disarehatkeun panjang umur. Oke, kurang besi kabarokahan ya. Anu hadir, anu ipin sadayana pepanang anu tos bincang iya pasantren sikta aku muridku Abah ya. Sapaatan biasa nulungan Abah kurang sadayana ya. Terurang mandal mah kotor beda jeung Abah komo jibing majlis kita. Orang berpaklo-paklo pada dosa ya, kata saya paklo-paklo pada dosa saya tadi akan atau latihnya ayo kalian pencerahan dau aku orang kalau aku daun kok kita lepatnya salib cuma ya kegiat-giat orang akani geus datang ka kaula sareng Kanjeng Rasul. Jibril ki malaikat Jibril. Geus datang ka Kanjeng Rasul teh malaikat Jibril. Malaikat Jibril datang ka Kanjeng Rasul rek naon? Cik malaikat Jibril, ya Muhammad, hai Muhammad. Isma sita karep anjeun Muhammad. Arek ngomong naon wae hayu kumaha anjeun Muhammad cik malaikat Jibril teh geus kitu kumaha fa innaka maitun anjeun geus kalah oge bakal maot jeung umat anjeun malaikat Jibril teh geus kabayana di baheula Muhammad jeung umat anjeun kitu geulah cik bahasa urang mah nya ya jibing bakal paes eta jibing kitu tanya cik bahasa bahasa kasar mah. Jadi rek kumpul mahal, oke, rek ngomong naon, oke, rek gagah, rek berkata tentang rek pada ketek-tek, oke. Pak In Naka Mayitun, kaki turang teh pasti bakal mau loba duit, mau teu boga duit, oke, mau. Masuk rotinan, mau anu tara rotinan, oke, mending mana? Mending anu asok rotinan. Sok jumahan, malam jumahan, tadi ya sok ratiban, maot, anu teu ratiban, oke, maot, terus sok udud, maot, anu tara udud, maot, sarua, anu kawin, maot, teu kawin, mending mana, ya mending kawin, atuh hanet-hanet, tapi tete bakal maot, boga anak bakal maot, teu boga anak, oke, maot. Boga mobil maot teh boga mobil oge maot sadayana oge bakal maot lamun teu boga amal rek usaha urang ka dieu meunang ganjaran meunang ya kitiatan di imah lain rek arisan ka dieu teh rek ka mana arisan bisi ganjaranna sagetik tapi ganjaranna ka mana Pak Haji arek kan ngaji itu bisa nih ulah rekau arisan ngumpul jadi udang buat pemajikan udang tuh arisan di amak-amakan berkat pemajikan tapi lah menrek ngaji mah nggak semena gajaran niat tapi ada kita ulah niat arisan tapi arek ngaji ngaji sahuru berarti menang ganjar ganjar gitu ya ngaji ulah arek niat ayam naam nih kali aku udah ayam naam kita malam ayam itu mau usah ulah gitu kade adik ya kekengi bukan niat goreng pun bisa mah mawa kadia teh ya arek mau bakakan tempat sikian dan nyawa orang kayak orang cempaka gitu tidak hati teh niat sedang kok kadia tidak harga lobaan itu lobaan teh pembacaan tidak sahur berarti ini sebenarnya ganjar ganjaran ulah sempat lihat ngopi unggul kadia tehnya ulah niat barang dah unggul kajut ngajakan kadia kata kau tak nak ngopi gak ada sejak haji tadi kita
ulah gitu jangan aja. Jadi mau makan. Kan aja kali itu ada rekaji. Tekan penting tadi saya mau makan dulu kan yo. Tadi teh barang makan. Tahu lah gitu-gitu dia jadi mah. Yang pun di sana dia ayah makakan ke ayah campakan ayah bawa kaki gitu. Jadi itu malu pak. Pulang dia di sadiaan. Dia mah kuburu kan di sadiaan. Bisa dorakan dunia. Di situ nya. Ai guru mah di dieu buyang mah abek mah lawan sok bere da eta teh contoh ka urang sia bisa kitu teh. Ieu mah mah urang bisa rocok. Aya di dieu duaan telepon di mana imah iya kopi. Kayak gitu nya mah. Aya kopi teh di dinya bawa ka dieu kitu. Ya bawa cit aya kopi di imah bawa ka dieu kitu. Yang Haji Amin di imah aya kopi bawa ka dieu. Ya yang Haji teh pulang dia wae ngarok ya. Dak urang pakin naka mai itu bakal mah. Hayo bawa teh ira urang teh. Tok kira-kira pam alus na teh peutingan Jumaah jeung poe Jumaah. Coba peta raja na poe. Sok rek ayeuna rek suka. Urang rekeskeun poe ka malaikat Izrail. Ini si Adi ayeuna hayang jam 12 hayu babarengan urang Fatihah. Kasihkan kembali ke Israel iya cabut nyawa lah cabut cuma ya. Ajak para ulama maaf malam Jumat yang baik Jumat teh alus ya mata kita harus mesti muatkan api di malam Jumat yang baik Jumat tapi ke ibadah kan mesti itu ayo malam Jumat ke gapreh banyak orang malam Jumat yang baik Jumat ke ibadah kan mesti sama berhasia maaf mana sih mesti Allah rek nu sehat arek anggeri ya arek keur salat arek keur qori kan buktina lo banyak keur qori ceuleuk maot keur dangdut ceuleuk maot keur rapat maot juga maot ngabejaan teu eta rahasia teh lamun dibejakeun ka Gusti Allah mane saminggu deui bakal maot ya kok dikaluarkeun daharut daang sakali daang leuwih daang maot atuh. Dauh rahasia katanya pelantaran rahasia Gusti Allah di antara nama teh dan ngadodoho maut mestinya orang maut jiraha ting ayuna ting sabar detik kahari itu apa maut tehnya jadi dia orang teh kudu pil ibadah teh kudu leres-leres ngadoa teh patan tadi sholawat tadi teh rupa video awas ku abah maka kubur netik kasih karat-karat kaisa saat kubur ikan istrinya lepetkan mana. Namun dia bagai semakin pancap Gusti Allah ketika ngomong saya tinggal oke masukkan hati berkedua hoer pada jaya menuju di dalam hikmah ceramah saya nggak 5 menit namun saya kunci ya weh udah saya bakal maut sakit tuh 5 menit mah taruh di kelayanannya tanya jaman harus tepi kan Gusti Allah mah gitu udah harus tepi kan bisa namanya mata tuturkan kan tepi saha para wali Allah apa teh itu nah wali ya. Ketika orang jatuh sarua aing ngan teu darah ka wali Allah itu anu teh jawab sajarah mah apa